Pada sadayana aya dina kungkungan Sang Nalendra. Kasumpingan Resi Narada nyeta anu mapak I Raden Kakrasana atanapi Raden Balarama putrana Prabu Basudewa Raja Mandura. Senan para juata merasana para bayar robaya yang merbayak sahempak ngebagiakin ye putra nagara Mandura Harja anu rengse tatapa gilaran di nagara Mandura dina dangat ayelan nuju harengheng kudedengian pajajit kudedeluan oh, iya Manura hadaya sanes kaya kajadian di sawarga anu dugi kadangat ayat acan rengse lens ayat denawa turunan naga anu kiwari kirmasang rahan di tegaramat kapanasan nyata merni widadari Supraba sangkan kapigarwa kueta raja di negara Sampang curiga kakasih nanyata Prabu Pasanta itu kaya pandanging satarnya pun ngandika peni-peni raja peni guru bakal guru dani sorak ke dalam dia anau ku batu anda hiburan sini suara iya Ngandika kawadaling lisan mekaten pengandikane pun Kakang Panjin Rada Kapayun linggih nakang pun kakang nampi kana pembagi alayan unyuk sumang agak aturkan semas Hong Arsana Maya semah pun kakang ayahnya dampak sampean pengesaan di guru kakang Panjin Rada kaulan puja stuti sampean ditampi dening tangan loroki watengen simpen pulungi hati pun diingmas taka wala nuhun adik
Alih nanti etak tinanur pihak kapatan. Hapunten pun kakak. Urang saling maklum kan. Leres. Kalayan kulingakin iya. Kabantun kupun kakang iya. Iya. Tuang putu. Ya. Nyaita putrana Raja Mandura Harja Prabu Basudewa. Jumur. Nyaita Raden Balarama, Raden Kakrasana. Noman Mandura. Iya kapayunnya incue ya. Kapayun kase. Tepinulama. Putra Kakrasana nampikan pembagi. Kalau yang nyok sumbangan nggak hatur ke semua sungkem kau nyok panci dengan pengasaya. Dah, iye, ida. Kakrasana, ngeh. Kaulah. Ditarima puja stuti hidup ku eyang. Kali ini kita hapun tentera pihak rapatan. Agus semua tenali. Kurang saling malum cu. Saling malum kali bu dede. Kalau yang tansah diajeng ajeng ayah pikasal naon yete urwa. Yang nanti na ibu dede. Dalam nampi pangangkir kalian dikersakan ye yang sepuh. Anu ngajemput wayah dalam. Cumohon. Memang ayah hal-hal anu rek dipadung dengken kasep. Dan sah diajeng-ajeng. Mangga. Supados tiasa diperdar di bejer beas. Ulah bade diding di kelir genang siloka pedar secara basna. Les. Uninga kenal nupiha pamaksa dan pangesa. Kie nger. Jawab nanging. Langkung tipa yuna menganuhunkun. Katakang Panji Narada. Panji. Anu paranto sepak terjang banting tulang. Ngajemput iya. Raden Balarama dan ukitu nangah haturkan pangajin anu saluhur-luhur nati kaula salaku ais pangampi sawarga kasalira sepuh kakang Panjin Rada. Nuhun adik nuhun Allah istuning anjin sanajan paranto setuk dawuk piconton para nonoman. Dina mangsa ngabikin dirikan negeri sebaraga ke negara. Istuning satu hujung satia tengijing sila bengkok sinembah. Sapanjang ayah kenetan agama mangga teh teuing adi guru. Sapanjang ayah napas mah. Kahiji sapanjang ayah kenetan naga, kadua sapanjang kene ayah pangabutuh. Kie nger purwa dihaturanan linggih teh eyang lain teu apa yen kajadian di negara Mandura Harja kakawasaan negara direbut ku si Kang Sadewa anu hayang diaku anak ku Tuang Rama. Dah. Balad-baladna bibi-bibi na paman-pamana dibarawa ka negara Mandura Harja anu temahna. Jadi panyakit di negara Mandura Harja. Leres. Negara jadi rusak jeung awut-awutan. Tuang Rama nyang sarak dipaminggir. Kerajaan di kawasannya tadi cekel ku Kang Sadewa. Leres. Hidup anu jadi ansaman Kang Sadewa. Nepi ka ayeuna hidup diancam jeung Tuang Rayi teh mamalakna loba budak anu jadi korban. Duh, tangtos. Haras. Tong borok budak bule budak hideung sanajan budak biasa oge diala nyawa dipetik patina. Sumuhun. Malah nureuneuh pisan oge nu kakandungan ge dibesret. Sabab ancaman dina impianana. Nyari wasna mah. Moal aya deui anu bakal bisa ngarubuhkeun kakawasaan Kang Sadewa lintang ti budak kemar salasih. Nyata budak bule budak hideung. Sumuhun. Numatak hideup. Dina waktu dilahirkeun disumputkeun teh dina kandang Japati.
di kanan jabatan dengan dipisah-pisahkan hidup disumputkan dan disalametkan dan yakin ramalan geus aya ti tadi na yen anu bakal ngarubuhkeun kakawasaan si Kang Sadewa teh lintang ti hideup pisan. Allah cumohon Tuhan taku kituna hideup kalayan kersa jeung pangawasana nu kagungan anjeun bisa salamet bisa disalametkeun tina ansaman si Kang Sadewa. Wow. Timbalan, timbalan. Sai. Ngan parendene kitu genteng-genteng ulah potong. Sagala rupa pasualan oge moal aya nu teu rengse. Tenang. Ngan urang ulah petot ikhtiar. Yen manusia diwajibkeun ikhtiar. Timbalan. Laras adi guru. Taku kituna saat sana eyang mantuan kena nanu pahara reget anu ayah di Marsapada di Mandura Harja dah eyang oge sabenerna di dia teker mangih hiji kariwuhan lain tebisa ngungkulan ngan ngaran-ngaran dewa temenang berat sabelah lah taku hasak itu kajaba tigawe bareng antara urang sawarga jeung urang handap hartina kudu paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan kedah manuh gawe rancage bebarengan jadi sagalupa pasoalan oge teu cukup ku sorangan si horeng teh tah kitu kasep punten mauran mangga sakumaha anu parantos diuningakeun ka hideup yeun aya hiji raja anu ngancam hayang ngaranna teh nyaeta Prabu Pasanta yeun patihna padon masangrahana yeuna diramat ka panasan tegah ramat ka panasan tegah sawat-awat kawida dari Supraba sedangkan dari bidadari teh tetap bisa dikawinkan tapi kajama anu bisa ngajalankan rel kemanusiaan nyata kajama anu biksu-biksu aku hal sakit wayana eta raja maksa yakin tangtuna oge bakal menta bantuan bahideup tak rasana wayana kase urang saling di dieu mah sabab ieu pangakitu teh ieu meunang katerangan tina kaca Trenggana kumaha kuang yen anu bakal bisa ngarengsekeun ieu pasogregan di sawarga teh kajadian sawarga lintang ti hiji jalma anu geus tatamat atawa geus tamat dina puasa jeung tatapana wah hideup anu sakitu gentur tapa cumohon ngahonta ilmu insan kamil mukamil sampurna dina jeroning sampurna eulah cumohon taeta jadi pangna kue yang diaturanan ligih teh lintang ti hideup anu geus tutas dina tatapa rek dipentes gawe dek diponsrot getih paribasana geunan ai dewa pikeun ngalaksanakeun nyahinarkeun atawa nyingkahkeun eta karaman teh kudu ngaliwatan heula perantara nyaeta ngaliwatan heula media anu bakal jadi media teh hideup ku kituna dipenta luntur kolbu jemar manah disarengan ku galeuh-galih nu weuning hideup bisa rido dijin media pikeun nyingkahkeun eta karaman anu ngaran si Prabu Upasanta. Cen.
Nyaregat eta keturunan naga. Tah itu kasep. Wayahna. Nyaregat teu. Hidep kudu nyadiakeun tanaga jeung pikiran dina waktu ayeuna. Sugan. Jeung sugan ieu teh bisa kaungkulan. Bisa kaungkulan oge bisa ngarengsekeun pacogregan anu aya dina unggara manuraharja. Cara menang-menang Gusti Petengah Tenera Petengah sana sakedapan Putra Wangsul margaripun peteng penggali. Dang, iya iya. Dangu-dangu ngandika kau daling lisan mekaten pengantikanipun. Olo, olo, olo. Paralune yang didalam sandi. Jobi. Upami ninga kana sawatawis kanyataan dewa sadayana parantos kekiat. Gantengna. Atau sokomo putra sokomo wayah dalam nahi tetelepat barijeng sepi impamrih atanapi sepi pangarti tuna tina pangabisa jauh tina ngagaduhan ilmu wah kami lumpang tema putra tina meleleng kehalu gitu acar semohon bang ini pernih gitu aisangem mas hangem mangate tui anu penting mas hangup hula wekasih. Ya. Da eyang oge moa cicingeun tangtuna oge pan tadi oge urang gawe bareng tea. Leres. Aya perhitungan anu tangtu kasih wayahna bageur. Di malam. Nu penting kasangeman kula. Da lain hidep wungkul tapi ieu terek dibantuan ku dewa. Ngan hidep mah jadi media jadi dewa nulungan atawa mantuan teh. Lintang ti kudungi jem lengan kahidup. Dah. Kira-kira na sanggup lamun di ponsrot getih di pentagawe. Uluh ay perkawis etau masun. Bujang hiya kapurut marganing tanah galarapati kikasanakun. Mangate teing perasa. Cumohon. Jadi sanggup lamun hidup dina waktu ayin api kenyingkahkan etak karaman. Si Prabu Upasanta anu maksa menta Supraba. Paragan sing inget kasep. Lamun ayeuna dewa ngawinkeun widadari ka jalma anu murka model kitu. Wah, tanda teuing sorotanana ti balarea. Sabab widadari teh nyaeta ajangan jalma-jalma anu biksu-biksu. Hartina biksu-biksu teh jalma anu bisa ngajalankeun rel kamanusiaan. Walah. Para brahmana takuhal sakitu. Lamun tema ayeuna salah sok widadari dibikeun kaenya dina harti ieu dewa bakal ngalanggar disebutna. Nah kitu kasep, sanggup. Mangga, mangga perkawis eta mah. Atuh dibikeun kana lamun anjeun sanggup heug wayahna dina waktu ayeuna dik ngahaturanan ligih dua dewa anu bakal mantuan hidep jadi supaya ulah kasiri dewa jadi hidep anu bakal jadi media pikeun yang kalak eta denawa oyok sumaga kakang panjin rada kaula nun adi mangga haturanan wae nyaeta sang hyang patuk sareng sang hyang temboro walah anu bakal bisa ngabantos mantuan kana nandupaha kapriyogaan urang sadaya nyaeta urang asupkeun ka ieu budak anu ngaran kakrasana omanga hey. Dihaturanan lagi nyaeta sang hyang patuk sang hyang temboro ya yang patuk yang tembor dia tuh.
Ditarima yang patuh, sanaos Allah gitu kantun. Ditarima yang temboro. Hagluhun yang patuh yang temboro. Tansa diajeng ajeng. Aya pikir saeunaal. Sakumaha anu geus dijanjikeun jeung dibewarakeun. Dah hasil gempungan. Para dewa sadaya parantos saur manuk. Yeung anjeun dua dewa anu bakal mantuan kana naon rupaha kapriyogaan kajadian di isa warga mariloka unyuk sumaha. Dikenyingkirkeun karaman anu aya di tegar ramat kapanasan. Bener mangga. Tah anu jadi media na teh lintang ti incu kaula. Nonoman tidunya timan duraharja. Yes. Kakasih Raden Balarama atawa Kakrasana. Oho. Anu mana? Oh eta. Dah di pangkal. Semua kopi hatur yang. Nuhun kasih. Nuhun. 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 Ini. Iyo. Kakrasana teh timalan sembah kapi atur nuhun kasih. Eta jalmi lakula eyang teh eyang temboro. Dupi itu ieu tuang eyang eyang sang hyang patu kakara muridnya ngadenge sang hyang eyang patu hayu dirinya mah sering musep disiupan katuk eta mah katuk atuh. Tak itu buaya na anjen kudu asup ngebaju miraga sukma kakuatan dina leungeun na ieu kakrasana kensa jeung katuhu pangeusiankeun ku anjen nyeta pikeun ngungkulan si eta anu ngaran Raja Upasanta. Tak itu wayah na kasep sayogi. Sayogi tanaga sarimutan bangga tete. Sok. Gera malika itu. Gera asuk. Nga baju miraga sukma. Ka iya kakrasana. Ya. Yuk sumbangat. Sana hidup kaula nuya siapkeun tanaga jeung pikiran. Walah tenang kuan. Bersihkeun hate. Hidup kudu mepek bayu. Tahan napas. Bari jeung bersihkeun hate. Dua leungeun kahareupkeun. Lah yen hidup bakal jadi media dua dewa anu bakal bisa mantuan ngareng sikin ieu kajadian timbalan mangga. Sok kasep peureumkeun panon puseurkeun puseurkeun emutan lah nyaeta rep sidakep sidekut tunggal batin di babahanan catur dria catur catur araning opat dria dria araning angen-angen sir budi cipta lan rasa dah timbalan mangga. Watak wantos Raden Kakrasana nonoman sampun tutas dening didikan rohani lan jasmani lajeng meureumkeun socana namprakeun dua dampal pananganana deh pernih kana asihna Gusti menta kana murahna nu maha kawasa sangkan sapamunut tinuluran sapanajatina kanan. Malam tum raping api saciduh himmatu sakacaping nyata. Iya hige. Daya gangguan naon-naon istuning lansar. Dua dewa. Yang patuk yang temboro. Dua sang hiang lumebet. Oh,
Titik kamu balik itu atau pangsa? Semua. Regle guaya dalam. Bra. Gak tepungan eta anu ngaran upasanta jeung baturna. Nya upasanta. Gera singkahkeun lamun kekeh maksa sok ayakeun balitungan ku hidup. Ayeuna geus aya izin malah bakal ditonton ku para juwata merasa ngajuwata perlu manten bayar-bayar. Leres. Kakang Panjenerada adik wayahna pimpin para dewa ngalajuan ti awang-awang ieu budak bikin ngusir si upasanta anu kiwari ngan samsawar garek jaut-aut marak mangga-mangga. Luar biasa ieu kajadian tadi. Sumuhun, Buan. Nangingaon atuh. Modal putra dina jagat ayeuna. Wayahna kaseh. Yah. Ulah gugur memeh tempur. Ulah. Eta. Ulah perlaya memeh perang, ulah pati memeh jurit. Sumuhun. Jelas. Dupi hartosna. Hartina ulah gugur memeh tempur, ulah perlaya memeh perang, ulah pati memeh jurit. Teh. Initna ulah dibawa dengki, memampa, ulah mawa dendam, ulah mawa ujug, ulah mawa ria. Bener. Lamun ayeuna init mawa dengki, lumampa mawa dendam. Kumaha? Dina harti eta teh geus gugur memeh tempur. Geus perlaya memeh perang. Mati bae. Timbalan, timbalan, timbalan. Ka hartos, hartos. Sakitu hayo. Bakal dipimpin para dewa ku eya. Bikin lelajo hidup. Hiyuk sumbaga. Adi, laula kakang Panjenerada. Jomohon atuh premios. Pun kakang bade nyaksian. Ieu Mas Putra. Raden Kakrasana, putra mahkota nagara Mandurharja. Bra. Lumampah jung lumaku kasut di bolon alamit. Kamias tadi. Hei, para dewa. Iya. Layak mulai. Sangit muda hingga ulan ingin malah. Iya. Saking pangkuan aku pernah lalik anu mulai sudah yang berat sadama sapanja upasanta dongan larat digawe dewek dongan anjen rupa-rupaan saman anu katarima kasawarga balitungan anu baka karasa kusampean dalam benar Hey, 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 hey
Kang mandek satengahing marga, mandek mohon buan tak kerasana bakal bisa ngusir mengkeluk mulai gitu tenang kamu aja pansin si orang gini kan lain di dunia wae gini ributnya diluhur gini wae sarwa apa takut gini sarwa gini pada laliur lagi-lagilah keding ya teman. Yang urusan nanti urusan begitu patut ini. Urusan kegawaian. Nyata Dewi Suprama Widadari di Kipenta. Oh, tenang. Tong menikah abdi. Ya memang aku gitu tema lain kuduna. Jelma rageteng sihungan murka kuru kawin kawin Widadari. Oh. Sedangkan ayu Widadari tepan ajangan jama-jama anu benar-benar bisa ngajarkan real kemanusiaan anak. Sumohon. Mengomong berantara di barang kubohong. Nadek sasekna nila saplasna nya segiana lain cek lain dah kitulin. Mudah-mudahan ya oke para dewa sadaya anu merestu. Kaulah kakrasana nonoman timan udaharja. Leres. Anu nampi pansen pikir nikahkan karaman anu ngaran si Prabu Upasanda. Leres. Dipasakakan salah pertulakan sana. Salah. Salah ketugalan. Pertula. Tulawat. Sama. Kan sana mas ngatian abut kaya batu kaya mas. Orang yang pulit kabuk selamat. Tinggalikan. Ayo, ayo. Lebih ke perbahaman kasaktian anak. Semua mencobian wani unga kasawarga manilukade geus gableg ilmu nao Raden kakrasana teneng ludeng hantering rang sana jandugi kanemahan pati oge yes. Tapi kenyingkahkan Prabu Pasanta anu ngunut Widadari Suprama alu mampat tindakkan dengan ibu. Jeung apa, jeung ibu doana. Hayang gerapangi jeung si Nyai. Oh, saha geus? Adi kaula. Simayang arum. Leres. Raraireng. Hayang gerapangi jeung adi aing anu ngaran Narayana. Nah, hayang bulu amprok. Hayang gera waktuna aing gempur si Kang Sadewa. Leres. Anu salilana ngarah narina ka masyarakat. Negara jadi awut-awutan, sumuhun. Bangsa jadi rusak, budaya diawut-awut. Aset-aset negara digadekeun dijualan. Oh. Murka sia Kangsa. Kenteng kacang bunga. Umur balik tunggalan aing. Sae. Hayang diaku anak ku Kang Jeung Rama. Bari jeung kalakuan kitu patut memang da anak jurig anjeun. Sumuhun, anak buta dan manusia. Tunggu bari tunggal anak kulajar. Hai. Allah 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 Allah
Tulak lampah eta. Dah, ya iya. Kacariosnya eta. Di tegar ramat kepanasan tegas awat-awat. Lah, ya iya. Anukur masang rahanya eta hiji raja. Diberangan kupatih nanga hajating mawa walak dia belatam tama. Sungguh. Memang untuk nguyuk kapara dewa. Bikin merdih wida dari Supraba. Dah. Oi. Ya. Adi akang yi. Daulan. Kagie mane. Supraba, ya, tega akang ninggalkeun nagara demi nyai no. Wah, kiani, ulan, kiani. Wah, bisa ulan, ulan. Si Kuneneng Hadiani. Kunaon sih? Cana ya keputusan kene ieu dewa? Oh teu acan aya kulang. Lama teh. Sugan teh kita ngadaguan teh sajam dua jam gitu. Ayeuna geus sabaraha? Saminggu aing di dieu. Tos saminggu. Loh, untung geus kageuleuhan dewa nya. Ah, dewa mah kabeh teh kageuleuhan. Eta piraanan dipenta widadari hiji. Tadi. Kumanehna teu dikawin. Teu. Anukur dipake pangbibita we. Pake hiasan. Jadi kacapangan eta teh widadari teh ajangan jalma anu iman takwa eta teh. Kurang kumaha aing iman? Ngan bedana meureun iman aing mah iman we. Oh. Rumah sakit lawan dia. Deuh Raja Uing Palay Widadari. Sumohon tuan. Hari ku kitu teh mah raja aing da normal meureun heuh. Wajah. Bener yang kitu. Wajah normal. Hayang geuranya rupana eta Widadari Supraba anu dipikabogoh ku Raja Uing kumaha bentukna? Ayo, mah ayo ting-ting. Bisa jadi meureun geulis ka Was Ayu Ting-Ting juga. Bisa jadi. Atawa juga Agnes Monica. Bisa jadi geulis satu. Hayu pek teh kurunjung teh juga Omas. Kakang Prabu diuk mereka. Selera kedah di api. Selamat datang, melaporkan patung. Terhaya
sampang curiga Prabu Upasanta Patih ngarangkep Senopati Bahureksa anu ngantos keputusan dewa. Jadi bulan kakang Prabu kumaha wae kaayaan aing nepi ka kieu durian Gusti. Hate mangaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese durian anu geus jayang dina dada raye hese dilesokeunana malah janji dina hati timatan cekau tuntipung katabang beas laksana kapi durian kajen bae ngabalebang ti ngajam panebungan sama terlaksana ke Dewi Supraba junjunan kalabu bebede pamepes hati bubur anu geus mane anu geus nyayang dina tanda akang kada dilisan tapi anak dibelaan penting teka ningakan sare dikurang jarang dahar ingat kemanehna. Laura hade tangku gelis pawana jadi endah pawati putra urang kadeuleuh meuntah karasa pentang asmara pohon di naon-naon paribasana cina geningan dimana cinta geus melekat tai kotok oge tetepe bau asa coklat ah daya monyet di kotok asa coklat paribasana belengung ayo nama paribasa jadi ganti naon iya cikaracang ningang pejabat ningang batu ningang batu belum lau itu pan diganti anak merak di kopea anak merak pit ngene-ngene kerana hahaha. Iya. Aduh. Ya, mudah-mudahan kulan gusi ngeureuyeuh nikeureuh sanajan bari pateuh yakin gunung oge bakal disahna pun mumuncangan. Mohon. Tapi lamun dewa lan salinci lun sat bulan udar tina tali gandang dina harta aing ngamuk ieu. Dah. Ha ulah ngalebar tanaga gusi. Lah urang teh geus kolot. Iya. Teu bisa. Sengkel tawaga. Teu dibikeun dina harti widadari ansur sawarga poe ieu poe. Kuah karasa kumaneh cinta mah kunyuk. Ih karasa ku abdi pangna eta oge. Kapungkur waktu si abdi kapelet ku tukang lotek teh pada kitu harita teh. Harita. Iya. Marukana eta kapeletna teh tukang lotek eta ngarenos kulungan kencae naik ka tuh pan buntu bari busur nanti nyeba sadama kaning aduh muni nyemplung kitu. Mudah-mudahan ai urangna keukeuh mah margi kieu kuah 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 cing cing cing
Dina riwayat kapungkur aya hiji raja gagah perkasa. Dah. Sakti mandraguna ajianna ge pancakaki, ai pancasona. Pancasona. Pancasona sareng rawak. Rawa gede rawa naon jadi rawa lontek rawa bango dah lain rawa bango sih rawa lontek rawa lontek rawa lontek sok karuk sakwa tetekon sih teh coba pengamat ayo nama dulu iseng gua warana Prabu Rahwana Prabu Dasamuka. Wah, kejahatanana luar biasa. Wah, nama biadab, wah. Biadab angkara murka teh manehna anu jadi bibit rurujit inung rurusuhna teh. Nyebarkeun ilmu kagagahan kasaktianna teh dipake teu baleg. Bener. Dipake salah. Tuluy. Dipake lumar nafsu. Manehna hayang kawidadari nepi ka dikawinkeun ka Dewi Tari. Dikawinkan kawidadari, kawidadari. Kawidadari. Taknik eta. Lamun ayeuna teu mikeun dina harti ngawilah-wilah dewa ieu kaing. Walah cuit dina cenah ibadah ya. Nyeta cuit ka nu hideung penting ka nu koneng teh teh. Ha, gaya topi. Eta raja gagah sakti mandraguna bari jeung murka teh panikawinkeun kawidadari pajarkeun teh cenah keur jelema iman teh. Aya contoh ta. Pajarkeun teh widadari teh keur jalma-jalma anu aliman bisa ngajalankeun rel kamanusiaanana. Kari-kari ayeuna teh dibikeun ta ieu anu batak jadi teungeuna teh Gusti. Cawios abdillah. Ari kapantonan dibikeun. Nyolok mata bun celik lamun teh mah heueuh dewa teu mikeun. Lah tenang abdi kaharepkeun. Dewa naon di sing hareupan ku kaula. Syukur bagja kabayangan ai. Kitu ceuk abdi oge. Sumuhun. Gusti. Ya. Tingali aya jelema ka dieu ngagidig budak ngora. Di mana itu Gusti kulan? Allah. Kulan. Datangna tadinya dewa lain. Duh, ka itu kulan geuningnya urang taros. Nganyuk rupa tu menta ieu. Tah, leres. Hei, kisilah. Dewa apa manusia sampean? Kaula teh manusia. Manusia, manusia. Hijang ka dewa. Eh. Ibun teh dewa antenu. Eueuh, dewa antenu. Iya. Manusia sampean, manusia sampean, manusia. Ngaranna saha? Ngaran kaula Kakrasana. Saha? Kakrasana. Aya ngadenge Kakrasana aya laguna teh teh. Lagu mana gua? Burung Kakrasana. Kedua, kakatua goblok sama. Kedua. Kakak beradik.
berarti. Kakresana. Apa Balarama karena kau lah? Siapa? Balarama. Siapa jalan bala-bala? Balarama. Kurang suka Rama atau Balarama? Iya. Balarama. Balarama. Kurang mana? Kaulah di Manura. Oh, tukang sate. Madura, tematu. Pesan, pesan salah di Madura. Masih kene ngadu sapi di situ. Iya. Bener cenah ari. Kurang Mandura sampean? Di Mandura. Deka mana ini? Si, badi tindak uni cenah. Dek nanya ke laya nuka kasih Prabu Upasanta dan wala. Kena temalukan ala yang dunungan aing. Yes, temalukan batu. Dunungan aing ya Upasanta ke Sikasohor. Oh. Barat si wali wis bodas. Ecete. Itu apa aja kengaran anu ngaran Upasanta? Itu aing. Wah, iyo payungan. Eta mah ke diwartos geun selera mah. Mun antep gula cenah ngagugoreng. Bener-benernya urang mah. Naon maksud tujuan anjeun lelan ngaranu Pasanta hae? Sampean anu meryogikeun widadari Supraba? Iya. Sampean anu rek ngalamar widadari Supraba. Memang. Memang ai kitu naon meunang bejati saha maneh nyaho. Bisa apalan kitu? Aya we bejana. Aja, aya nu bejakeun. Ya sugeun di TPE. Moal dicuti badan intelijen. Oh, bisa jadi teh. Tibin. Tibin. Maksud tujuanana? Bener aja nek kalamar widadari. Iya. Naon seuri kunyuk? Jeung seuri. Widadari sawarga maniloka teh lain ajangan jalma-jalma nu mode kararitu. Bari jeung turunan orai, turunan jin, turunan barakasakan genderuwo. Jama-jama anu iman takwa ka pangeran. Jama-jama anu bisa ngajarkeun rea kamanusanaanna. Kakara bakal dikawinkeun ka widadari. Emangna aing teh nyaho? Baheula aya jelema murka geuning dikawinkeun ka widadari. Heh? Aing teh nyaho riwayatna deuleu baheula ge apa? Dek nepi ka mana urusan anak hayang nyaho? Eta teh ulah kalakonan deui kajadian anu bodeh kitu teh sabab geuning buktina geuning kitu ngancurkeun. Ancur teh kitu. Harkat wibawa darajat kumaha para dewa nepi ka luntur ku ayeuna kajadian kitu. Tah teh ulah sakali-kali deui bodeh kitu. Aye kitu sabar naon urusan anak? Muasa nu bakal bisa ngahalangkan kana maksud tujuan sampean lintang ti kaula kakrasana. Hello, ilmu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naon? Nya ieu jelema teh remodar yeuh. Puluk umur jelema teh mah. Tere balik ieu jelema karunya ku ngora keneh we. Ka mana? Oh, ku Asep we. Ka Cirebon. Dedeer anu bakal ngahalang kana maksud kaula sampean kakrasana? Memang. Ditita sampean ku dewa geus jadi kewajiban. Geus jadi kewajiban kula pikeun nyingkakeun karaman di ieu tempat. Mengker gusi urang peupeuh hiji jelema teh. Bagian abdi nu kieu mah tonjok geura. Tabok geus ngeuna. Podaran maksud bari kitu tenang gusti. Kurang ajar pupuskeun hulu neta si Masan. Dah. Binatang. Hei kakak tua.
belum baik kakak tua we gitu. Nyak. Nggak kakak tua we gitu. Karunya eta awak mana yang ngurak ini balik ke jujik. Hah? Balik mana bahaya eta karunya ngurak ini panjang kene leka, panjang kene lelakon. Panjang kene harapan. Panjang kene harapan mana balik pula pipilur kena urusan gaulah. Nyingkah di tempat duhun teh nyingkah. Rasakeun balitungan Allah. Apa kon wani marang aku sampean? Ora wani dening apa kulanang kulanang. Wanya. Wah, wanian kuan. Gede hate ieu budak ngora ieu duh. Nya tereh modari jelema. Kicupna beda geus sareng. Kan. Gak kerasana, iya. Bener ajen tegal dan tegal pati, iya. Nyan, iya. Gerat tungkul karena jukut gerat tangah kasadapan. Pilih lejan ke dunia dua papasangan kulon wetan ke dua kalar berang puting hodong iji pacang salah bener awal lelaki. Pilih lejan ke dunia dua papasangan. Dok, samat inung bapak maneh, inung anung-anung bapak nunga juga. Ayena mangsana kuai bakal diantarkan ke neraka jahanam sya. Buktikan kurang ajar, modar. Awas, lingas oi, lingas oi. Najong, najong kena dada. Ah, sia. Para sasi wolek. Hah? Udah, sia. Kaya wolek. Modar, kurang ajar. Lesotkan sejurik. Lesotkan, kujuk. Modar, sia. Cak cekai ngono. Maju sia ulululul. Hayo sia. Uyuwa. Ngeuy ngajeleng. Ngeuy ngajeleng. Deui ngabeuleus sat. Ngeuy ngajeleng. Pasti modar. Pasti modar. Nakranan gini. Luar biasa. Cuma hoduan. Para dewa, iya. Minta supaya ngadoa, kabeh ngadoa. Iya. Gini lusilan paingan. Gini. Giri hartina gunung. Lusi. Lusi sasing. Paingan. Paingannya tetes sangka sarabuk sebarang nyamuk. Das. Eta lebih kaki itu tenaga buta. Dah. Ketenang kan. Aing dipangpengkan. Sakpaleweng kan. Lamun kitu sarana. Mangsana pikir malas mati aing. Wadan oi. Buatan wot. Sia, rasakeun sia. Ah, jajampean apalah ieu ge nyaho nu kitu mah. Dah, sia. Waduh, gelo sia. Nyaho aya nu kitu sia, boga ilmu naon sia. Ilmu naon? Hah? Wah. Raden Kakrasana seberapa kali jumpal-jumpalik. Lami-lami tanaga ngirangan. Anu ngakibat
ngalibatkan jadi nyeredek kena hati jadi munur jeng murengket saya tuh mampu iya dah dedeh kasih galunya kuan eta teh lain nganu hati teu mampu kasih tapi wayahna eta ego nu aya dina diri anjeun geura lepas wayahna kasih teh seren sumeren sakalopa pasualan oge ulah mawa karep sorangan kapan hirup mahnya etak kalayan kodrat irodat anjena kalayan izin anjena kalayan nido anjena ulang ngabukan tekan sorangan etak tehan kita direncana kosong ke jiwa deh bersih ke nana untuk tadi nanganggap enteng jeng sepele ke batu nganggap enteng dah apalun itu oke kalimah naon anu ayah dia diri aja teh apalun Allah nyahon hulamanehna malahan tenang dalaiku kalimah eta udah ku naon bersihkan hati jaminan anak pangbagjaan aja lemah lintang ti jelemah anu geus nyucikeun hatena. Ya. Hah? Kenaon tadi dewa asup ngabaju miraga sukma gawekeun atuh. Ya. Konte atuh kanya. Taeta teh mangrupakeun hijab ujug ria teh kaseun. Nguntup jeung sajabana. Sok kosongkeun jiwa, kosongkeun jiwa. Basi ke mana? Hasil tatapa hasil puasa teh sing bisa ngaleungit. Lain ngaleungit wujud. Tapi ngaleungitkeun pengakuan dina diri anjeun. Sumaha. Hah? Lesotkeun sagala rupana. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Sok kakara bakal lungsur pitulung lamun anjeun geus ngosongkeun jiwa. Yes. Saha teh tadi na wujud anjeun teh? Hah? Tadi ge urang mah media, urang mah media kasep. Sorong minangka teh mah ulah mawa karep sorangan. Dek make kalimah naon ngalawan manehna moal mampu. Iwa tiwayah ngarep sidakep sineku tunggal mati di bebanan catur dia catur aning opat dia dia aning angan-angan sir budi cipta lan rasa sekunakin anu ayah pentah tulung nu ayah kabeh oge eta teh kodrat tirodat anjena nu ayah dina wujud anjir sekunakin sumohon uluh eta hijab tekan ala wora pining ternyala kena yang sebab naon budak ngora hidup teh masih kena emosi nya itu hartina eta teh getas harupateun eta teh getas harupateun teh pagawean jurig teh teu ngin nya ngulik bawang ulah ngulik bawang geus sok nya ulah ngalap getah bawang sereng bawang hah lah pangihkeun diri sorangan pangihkeun diri sorangan kapal tilelep ka langit ku ya paeh kati isan tiri mata katorekan nu penek cicing di lebak sirah nak mapakan mega putri gelis gagaweran capetang tara nyarita amis budi tara seuri berehan tara masihan upama init-initan memeh urang init itu magus nepi etetle samping batik tetungtungan diketek te dipihane disisih te basuh dipoe te kalangkangan yes taeta te nuka lingkung ku wawangunan nuka tingker ku papageran
Nah, gerak beret salah kita. Telak-telak masing tilik ulawakan nolak muncan taluk. Jurus pamungkas keur anjeun teh lintang ti seren sumeren sumerah. Sumerah pasrah. Leus. Pasrah sumerah. Akara rahmat pitulung bakal datang lamun anjeun geus ngosongkeun jiwa. Ulah barang bawa geura sok. Kudu buligir. Jinjing. Cing saperti urang datang ka dunya. Datang ke panggung jeng balik tidunya lako jitu muna puroda ngali gincing tersanak ke keluarga ke emang ke alot terselenang-selenang acan diboyhan ke kuno hirup dah ulah ngentang kena kodrat tirodat ulah ngalawan kasep so pasrahkan hula ke dimana gesi pasrahkan takuma itu utama gesi semerangan. Oh gitu ya. Sok. Bayar. Gunakan anu tadi teh. Hese tengarawan eta hiji da duh. Sumohon tangtos guan. Ngan nguntup aja nguntup kabatur teh. Kabatur teh. Nganggap remeh, nganggap sepele. Nganggap enteng. Nganggap uwuh nanaon. Nganggap uwuh nanaon kabatur teh. Kenapa nggak bisa batur tengah ngeledek weh ngeledek. Ngeledek gitu kurang. Dunia teh asal sorangan hu, iya hati aing tapi kapak gue teh. Iya. Ece, ngecel gue teh. Lain nah abet atu gue. Gue rumah adat tipe budak aing jadi hese di lesot gue nana. Iya kakak. Kalau ngomong mati tipe budak atu temari. Gak bisa ngamak ongko. Gambe motot gue. Pengaruh jelema bedang ya urat tarang nganteng ya. Biasa janda. Tapi ngangkang dina tarang pengaruh jelema bedang. Oh eta. Adat bawa rumasa hirup teh di hulu. Adat bawa ti kudrat teh sebenang. Kadenge nu kitu kadenge nu kieu teh kan guluh we jeung guluh. Awal dialuskeun mah. Kang Ong lugay di Jaya Pongkon guluh. Bener tuh cara cara kreatif burdak teh. Bener. Ngaliwat jalan. Iya. Luas. Ngaliwat jalan tol jabok. Ngaliwat jalan tol abok. Eta kumacet ke jumacet di jalan tol macet kira. Meureun diareup aya nu murek tuh teh. Lah bagus aja. Tapi ra bangcet ngaliwat. Iya. Lajeng Raden Kakrasana. Duh, iya. Nyaeta satekah pola pikeun ngosongkeun jiwana. Leres. Yen teu aya deui. Kaning Gusti kagungan pamuntanganna. Kalayan kodrat tirodat anjeunna. Pitulung anjeunna ridho anjeunna. Rahman Rahim anjeunna. Anu ngajadikeun sagala rupa jajadian. Kakrasana. Maju kurang aja. Tungkul kana joko sia kurang ajar. Sok gableg ilmu naon sia? Ha? Tuh, teu boga ilmu naon? Oh. Apan maneh teh tukang tatapa puasa lain? Pokona teu boga naon-naon. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Bener. Saliring-liring cuma disarekak sapari pola haing. Lainu kaula. Tapi kalayan kodrat irodat anjeunna. Benar, ya. Rasakan kurang ajar. Penasti kersah yang tumampar. Ya, iya. Ia kejadian anu luar biasa. Ia denawa.
Bahureksa. Pati Bahureksa maksud ngajamak Iraden Kakrasana. Ya iya. Atau di Kakrasana nyampak nyata hiang patuk hiang temboro ainama parantos disangakeun sagarupana. Parantos dikosongkeun jiwana. Si Horeng bagja keur jelema anu geus nyucikeun dirina. Atuh kayaan jadi tibalik irdenawa. Ya, nyata awakna amurasut leungit tanpa lebih hilang tanpa kerana. Ya, iya. Yang ngelek jadi hiji pusaka anu kasebat alugora. Biasa itu luar biasa kekerasannya ya ayah sewaan ketinggalan gira tarima sabenerna kaulah teker milik-milik gesan ngancik nyawang-nyawang gesan nyayang ya semua dimana kuringnya cicing dimana kulanya nyayang nyaeta satria piningit anu bakal bisa ngarengsekeun pasogregan di nagara. Ya. Bekal keur anjeun eta gada ngaranna Alugora. Pek dirapi bana ngan kade cing ati-ati cing bisa mawana. Ya. Leres. Bawa kana jalan kahadean. Belaan kaum lemah wajin. Toba. Ya, rumah aja. Segera purnade. Segera purnade. Naikkan nasib kagila-gila. Ya. Dewi Suprabu hari-hari akhirnya kejadian anu model kieu hayae dulur anu satia geus aya hei Kakrasana hutang pati bayar pati hutang urang bayar sahyang tuh mampar dah dingin yang upasanta dijamak kuya gada Alugora leres
Leungit tanpa hilang tanpa kerana. Yang ngerek jadi hiji pusaka anu kasebat senjata nengala. Biasa kasih peningan gitu hikmah. Si orang yang tetepikan bekal pajuang hidup dapat kemerdekaan agar manura dengan lewat jajahan. Anugerah bangsa dewa met kasih. Hati-hati mawana cing bisa mawana. Ia pusaka. Tapi kemarin seker Pak Sokregan anu aya di negara murah. Jaga kedua pusaka empe keur hideup. Lah, kau hidup empe. Gitu yang ubat nuhun eyang nuhun. Merik hidup. Marukana kumaha nya kasep. Sok urang nyangakeun dewa eta anu dua hiang patuk hiang temboro hidep bakal di istrenan hidep teh jadi baladna dewa 50-11 ya janten baladewa baladewa baladna dewa semua ha Allah nuhun atuh ayo ayo bawa eta pusaka. Adik, ya tuang putus salaman. Kabagjaan jeung kabungahan hatena Raden Kakrasana. Ya, iya iya. Teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Tangtos. Anu jelas Raden Kakrasana di istrinan jadi baladna dewa sehaku kupar juwata yes. Kalayan hasi dua pusaka nyetanu kiwari keringaran apan larak tungara di negara Mandura dah